Duh, dek neangan hayam heula ieu palingan yang isuk nguseup ieu dijual. Boga bakal isukan ieu nguseup. Nah, di ditu aya kandang hayam. Kita bakal sikat aja ya. Let's go ah. Mumpung euweuh jelema. Aya jelema mana? Punya. Salah. Nah, aman sepi mah ya. Nu bogana euweuh. Teruskeun wae lah. Tumanya budak. Wae antah cik. Wah, itu kandang ayamna euy. Ini soledak gitu. Langsung bae lah. Lah, Mau hayam ya. Salah mah. Halo, kan? Ini di luar ada yang halo. Kayaknya mah mau maling. Iya, di luar. Sok ku kamu tinggal atuh. Toong itu dari jendela. Heeh, heeh. Apa? Bae we tuh seuri-seuri. Untuk urang anu seuri ge. Heeh, nya di dinya. Engke keluar. Ah, ini serem ieu. Ah, sakit kela. Kita dek leuwas tapi bingung keneh aku teh ini hayam mau mana? Aku nyumput heula ieu mah kela, tapi nyumput ya di mana? Badag ieu awakna euy. Eh, sama nih. Gogog. Oh, gogog. Gog, gog. Lain bangsat. Lain gogog. Ah, bangsatnya. Gogog. Bangsat. Eh, gogog. Oh, bangsat meureun. Ada ka bangsat naon, Jang? Ayam. Tapi euweuh hayamna. Nge ka dieu ngopi, ngopi. Aya kandang saha? Geus ka dieu ngopi. Terus, geus ka dieu. Lain eta mau maling dia teh. Heuh, bangsat. Oh, Antur ka dieu ya. Sageut. Ngopi. Beunang hayam teh. Nah, geus kalau tuh kudu mikir kena ya. Ini ngopi-ngopi we. Oh. Nah. Mau digebukan? Ah, bangsat kan. Hah? Tong digebug-gebukan. Kumaha keun atuh? Nah, ayo dieu kopi lah. Oh, ayo. Di mana itu? Besok atuh. Didinya bebas lah. Nya. Mau ngapain dia teh? Bangsat katanya. Oh, apa itu bangsat teh? Ya, maling. Oh, maling. Gitu. Kenapa kamu maling? Butuh duit, Pak. Cik pagahan atuh, pagahan. Eh, kamu kesini teh niatnya mau maling apa? Padahal mobil ada, motor ada. Maling ayam, Pak. Maling ayam. Iya. Biar cepet tuh jualnya. Enggaknya mah mau ngeliwat. Iya, biar cepet buat besok. Butuh buat jajan, buat nguseup. Oh, gitu. Iya. Cetrok. Nggak usah cetrok-cetrok gitu. Kita nggak boleh kasar. Oh, nggak boleh. Dia juga sama-sama manusia. Nah, bere duit atuh. Tapi saya mau ngakak aja ke kamu teh. Kenapa? Ayamnya Kalau enggak. Kalau iya, kamu teh kalau mau maling, lihat-lihat dulu yang di sininya ayamnya masih ada atau tidak. Saya dari tadi. Saya lupa nyurvei, Pak. Aduh. Nah, harus gitu ya. Iya. Jadi kalau maling itu harus survei dulu. Siap. Udah 2 hari 3 hari yang lalu dijual keramba. Dijual ku maneh hayam? Heeh, mentak aing enjoy we. Paingan. Gitu. Ditelepon ku aku teh ketawa-ketawa ari sia cek nginjem duit atuh. Ada uang. Heeh, kayak nginjemnya. Kamu teh belum makan atau gimana ini teh? Bere, Cerita cerita tuh cerita kamu teh. Jadi Pak, nya nya Pak, Jangan. Aku teh gaduh cicilan mobil, pamajikan yang keempat belum dari sekoin. Resiko. Resiko. Pamajikan tapi Ya. opat. Ya udah sekarang mah. Jangan digiwing atau panjari Pak. Bukan digiwing. Oh. Bukan digiwing. Ini mah tanah saya. Oh. Ya, kamu teh ya harus sadar diri. Ini lalaunin. Beungeut sakieu-kieu na. Pamajikan tong opat aing ge can payu-payu. Oh. Teh. Yo dengekeun ku maneh teh ulah sok kikituan. Ka dieu Pak. Aing sih mah. Sorry. Aduh. Aduh. Magahan. Pagahan gitu. Sorry atuh sorry. Nih. Ya gitu Pak, aing teh aku teh. Ya udah sekarang mah kamu jangan ngebangsat lagi. Pokoknya jangan sekali lagi ya. Ya, jangan sekali-kali lagi Ya sok. Ya. Salah ka dieu. Sorry ya, jangan sekali lagi ya. Iya sih. Aing mah lain bangsat ieu bangsat. Sorry, sorry. Sabar Pak. Aduh, aing dia nih bangsat. Sabar.